ngahaturkeun nuhun ka pangersana Al Ustad Ucu Najmudin MPD CHT anu parantos tiasa ngaluangkeun waktos kanggo nyumponan ngauluhan ka ieu majelis anu mudah-mudahan kusumpingna ieu oge kabarapa sadayana ibu sadayana anu parantos ngalengkahkeun sampeana ti bumi masing-masing, mudah-mudahan sing janten amal kasayan. Kumargi sawur dawuhan Nabi, man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarji'a. Sing saha jalma anu ngalengkahkeun sampeanana ti bumina masing-masing sejak nyumponan ngahadiran ka majelis taklim fahuwa fi sabilillah, maka eta termasuk jelema eta teh kana aya di jalan Allah hatta yarji'a, sehingga eta jalmi uih deui ka bumina masing-masing. Mudah-mudahan sakali deui ieu sing janten wasilah ka urang sadayana kana kengingna rahmat sareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Pribados di atas nami ketua yayasan oge ketua DKM Masjid Al Hasan nguningakeun ka palawargi sadayana rehna seueur pisan agenda-agenda acara, agenda-agenda anu teu acan terlaksana. Alhamdulillah hiji satu persatu parantos terlaksana. Di antawisna nyaeta pembangunan sayap masjid kanan anu parantos rengse, anu kapungkur mah teu kieu pangitannya alhamdulillah ayeuna parantos rengse. Ku ayana donatur ti kaum muslimin khususna ti warga-wargi sadayana, warga masyarakat Babakan Cipari. Mudah-mudahan naon sagarupi anu parantos dikorbankeun hartana emutanana sing janten amal soleh, sing janten amal solehah khususna ka warga-wargi sadayana, umumna ka kaum muslimin anu parantos jariyah. Agenda anu salajengna panginten insyaallah nyaeta kanggo ngarehab utamina para donatur ngarasah kumargi tos katinggal rada ieu pergi kitu insyaallah kanggo kapayuna urang laksanakeun. Oge peryogi kauninga khususna ka sepuh-sepuhna santri wa santriyah Madrasah Diniyah Takmiliyah Al Hasan pribados menegaskan rehna alhamdulillah Madrasah Diniyah Takmiliyah Al Hasan parantos diakui legalitasna ku pamarentah khususna ku Kementerian Agama. Kumargi itu ka sepuh-sepuh anu ngagaduhan usia sekolah khususna pangud oge Madrasah Diniyah tong ragu deui kanggo nyakolakeun ka para putra putrina di Madrasah Al Hasan. Oge pribados ngaros reus ngaros bangga terutama ka para asatidahna rehna kualifikasi para ustadna parantos sarjana pendidikan Islam sadayana. Ieu teh mangrupikeun hiji kabanggaan khususna kanggo warga-wargi masyarakat Babakan Cipari kumna ka kaum muslimin nu aya sabudaranana ieu Babakan Cipari. Kumargi kitu mudah-mudahan urang kalih urang sadayana sing janten kalih anu soleh sareng solehah anu tiasa manfaat khusus kanggo Babakan Cipari umumna ka kaum muslimin. Oge pribados ngaturkeun nuhun ka warga masyarakat pada umumna khususna ka warga masyarakat Babakan Ciparu anu parantos ngarojong ngiring jabung tumalapung saur teh mah ngiring ulu biung ngiring ngemutan kanggo terlaksanana acara ieu. Oge khususna acara ieu teh terlaksana oge berkat kerjasama sareng Rumah Zakat Provinsi Jawa Barat. Rumah Zakat Provinsi Jawa Barat anu diapulkahan ku saderek alam. Alhamdulillah. Oge panginten agenda selanjutnya anu alhamdulillah menuju berjalan nyata pembangunan Masjid
Darul Mutmainnah anu alhamdulillah ayeuna parantos panginten majang kana 80%. Mudah-mudahan teu lami deui eta Masjid Darul Mutmainnah tiasa digunakeun, tiasa manfaat khususna kanggo warga masyarakat Babakan Cipari kumna kaum muslimin. Mudah-mudahan sakali deui sagala rupi pengorbanan para bapak ibu sadayana, mudah-mudahan naon anus parantos dikorbankeun jariah hartana emutanana sing janten kasayang, sing janten amal soleh, sing kapendak, sing janten cukang lantaran kana kengingna rahmat sareng maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Mung sakitu panginten sambutan ti pribados di atas nami Ketua Yayasan Al Hasan Babakan Cipari oge sekaligus Ketua DKM Masjid Jami Al Hasan. Sakitu natiasa kapihatur billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturkeun nuhun ka sesepuh masyarakat anu parantos ngadugikeun sambutanana. Aya nu hilap tadi Bapak Lurah sumping anjeunna ngaharewos kanggo sambutan itiba saurna ka sesepuh masyarakat Babakan Cipari supados teu nyangkolong teuing kana waktos. Anu salajengna panginten acara inti tausiah anu bade didugikeun ku pangersana Al Ustad Haji Ucu Najmuddin MPD CHD ka manten nganyangakeun. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Amma ba'd. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laisal wasilu bil mukafi'i walakinnal wasila idan kutiat rohimuha wasolaha. Bapak Ibu, para pemuda, para pemudi anu kusim kuring dipihormat dimuliakeun ku Allah, oge reng-rengan pemerintahan sareng DKM oge yayasan. Alhamdulillah, salah satu skenario Allah yang tidak pernah kita mimpikan itu adalah takdir. Jadi Bapak Ibu, lamun jalmi rek menang takdir naon wae teu pernah diimpikeun heula. Kalau orang akan terjadi sesuatu lalu mimpi dulu, maka orang akan persiapan. Tetapi bagi kita seorang muslim, takdir itu dimimpikan dan tidak, tetap kudu persiapan. Sepertos 2 tahun kapangker bunya, urang teu apal Pak, bakal aya penyakit seluruh dunia. Padahal teu ngimpi-ngimpi acan. Malahan mah ahli medis nawe teu apaleun sugan teh moal aya corona. Tapi ternyata seluruh dunia kena. Walaupun sebetulnya ada yang percaya, ada yang tidak percaya, ada anu percaya teu percaya. Da ari hirup mah kitu Pak, sadayana kajadian semua tergantung sikap kita seperti apa. Contoh Pak Bu ibunya ya kamari aya nu teu percaya sama sekali aya. Jami teh aya nu teu percaya. Ah cenah corona bohong aya nu kitu Pak. Tak dugikeun ka ayeuna ge. Anjeunna mah tara di masker, dugikeun ka ayeuna ge. Sabab naon? Karena dia tidak percaya. Nu kadua aya anu percaya pisan, dugikeun ka paranoid, dugikeun ka ayeuna ge Bu, masih dibubudeun we. Nya. Malahan dugikeun ka ayeuna ge anu make anu ngangge keneh pespil. Ieuna di masker, ieuna ditutup make naon? Ngangge plastik, di sarung tangan, ngangge kos kaki. Unggal dicek suhu batur 34 manehna 37. Nya ada kakekeb atuh. Nya.
Kenapa? Karena dia sampai saat ini ada yang paranoid. Apakah Ustadz itu dilarang? Tidak, silahkan. Itu tergantung kepercayaan diri. Dan kita tidak boleh memaksa semua orang harus sama dengan kita. Harus sama dengan kita. Simkuringi ngaos ka mana? Lurah ge rupi-rupi teh Pak Lurah. Asli apa kades teh. Tiap daerah kades beda-beda. Aya anu paranoid kadesna teh. Aya anu cek kades teh cenah kitu. Aya eta teh. Kumaha ieuna eta teh Pak. Jadi kumaha lo kumaha babacaanana eta teh. Ya. Ada juga yang dia setengah-setengah. Itu antara percaya jeung teu. Jadi kaditu ka dia teh deg-degan we gitu kan. Ini orang seperti ini ada. Makanya Bapak Ibu pengajian ge aya nu percaya, aya nu teu percaya, aya anu satengah-satengah. Nah, gitunya. Jadi ngaji ge aya nu satengah-satengah. Lola nih pengajian teh. Gitu we gitunya. Aya anu sumanget jadi anu kumaha senang ngaji mah da kitu-kitu keneh aya anu kitu. Ya, jadi kumaha atuh Ustad? Keun bae Pak Ibu teu kudu hayang kabehanana sarua hirup mah. Lamun sadunya kabehanana sarua ka urangna moal nape? Justru ku sabab beda jadi rame hirup di alam dunia. Sim kuring naon? Dupi Allah nyiptakeun setan aya manfaatna teu? Lah? Aya manfaatna Bu setan? Karaos Pak. Karaos manfaatna aya setan? Tuh, tinggal. Karaos. Kumaha karaosna? Lah? Karaosna aya setan kumaha? Hirup jadi rame sakitu we. Coba enggak Bapak Ibu lamun taya setan, taya iblis, ngaharulang di masjid 24 jam. Nya, justru kuna aku ayana iblis, ayana setan jadi rame hirup teh. Aya nu lebet ka dieu, aya nu lebet ka dieu, aya anu kaluar ti dieu, anu kaluar ti dieu. Kenapa? Karena dengan diciptakannya setan itu atau iblis itu, hidup akan menarik dan tidak monoton. Kade Pak aya setan teh teu monoton hirup teh. Sabab lamun teu aya setan, hidup manusia akan monoton. Dia tidak akan memiliki semangat. Justru adanya iblis, adanya setan, ini hidup jadi ada semangat. Ada apa? Ada tidak monoton. Kusim kuring kabayang lamun teu aya iblis Pak. Kabayang kusim kuring. Lol deui jeung nu soleh, lol deui jeung nu soleh. Pan kieu mah aya nu soleh, aya nu salah, kan ka urang ge rame. Nya, di mana bentuknya? Inilah konsep yang disebut kolaborasi hidup namanya. Jadi anu disebut kolaborasi teh teu kudu sarua jelema hayang sarua jeung urang kabehanana. Ada variasi hidup agar apa? Hidup ini akan menarik. Hidup menarik. Mata ada syukuran seeutik. Alhamdulillah untung aya setan. Gitunya. Untung aya iblis. Lamun teu aya iblis urang monoton Pak semuanya. Kenapa? Inilah pembuktian bahwa ternyata ma khalaqta hada batila. Allah tidak menciptakan sesuatu dengan sia-sia. Allah tidak menciptakan sesuatu dengan sia-sia. Matak tinggal aya penjara, aya polisi, aya tentara, keur newakan naon? Tah eta hartina jelema ageure kabeh sakitu we. Da sim kuring kabayang Pak, lamun pangajian ayeuna sadesa soleh kabehanana da moal kaasupkeun wah ieu tuh. Nya, mata ayeuna ku Allah teh tos nang milih, mudah-mudahan urang pilihan ti Allah sakitu we entina. Nah ini mukadimah dari saya untuk memahami bahwa ternyata takdir itu akan terjadi kepada kita tanpa kita bermimpi terlebih dahulu. Tanpa kita bermimpi terlebih dahulu. Kalau orang akan mendapatkan takdir Allah lalu kemudian bermimpi dulu, maka dia akan persiapan seperti orang akan mati. Kalau dikasih tahu dulu oleh Allah, maka orang tidak akan ada yang masuk neraka. Naon sababna? Sabab ku Allah terus disiapkan surga jeung neraka. Tah ibu bapak ayeuna mah urang ngobrol nya, urang ngobrol di dieu mah tong ngaji. Lamun dibawa ngaji sok ngarobrol. Nya da kitu jamaah mah urang ngaji jok ngarobrol dipuguh-puguh. Tah urang ngobrol we ayeuna mah ngarah ngaji. Nya bunya. Nah, dari bapak-bapak mah da insyaallah. Ibu-ibu biasana mah. Dari ibu-ibu ge ngobrol teh ningali bapak-bapak sakitu we. Ya, mata ibu ayeuna mah Pak urang ngobrol. Begini ya, kita akan menerangkan apa sih sebetulnya yang disebut dengan silaturahmi. Da itu sering kuping ya tentu. Malahan urang dibahas ku sadayana. Hampir semua orang membahas ini. Dan akan cocokkan sebuah konsep antara tubuh kita dengan orang yang dia itu senang bersilaturahmi. Seorang profesor doktor, dia ahli biomolekular, namanya Profesor Dr. Yuwono. Dia mengatakan booster yang paling bagus itu 3.
terang booster ayeuna nuju usum ayeuna teh nya booster teh disuntik vaksin leuwih ti 2 kali disebutna boxer aya booster Pak nya ketika orang disuntik vaksin lalu ternyata masih dia itu antibodinya belum yakin belum kuat, maka pemerintah menganjurkan dalam ilmu medis maka dia disuntik permanen booster namanya 3 kali suntikan. Coba gini Pak Ustad ayat badai umroh ayeuna kedah di booster tuh nu badai umroh ayeuna di booster nya naon margina kanggo naon tuh antibody uninga antibody itu di mana ya penyakit memeh dia sakit dia bergelut dulu dengan dia atau dia apa dia berkelahi dulu dengan dia. Kalau dia yang lemah maka dia akan sakit, kalau dia yang kuat maka penyakit akan keluar dari tubuhnya, makanya disebutnya antibody. Ada 3 kata beliau, ini profesor yang ngomong bukan saya ya, saya simkuring mal iya nyadur hungkul kata Profesor Dr. Yuwono. Dia ahli biomolecular, dia mengatakan booster yang paling bagus itu 3 secara alami. 1, tidur yang nyenyak. Jalmi sarena tibra langkung ti divaksin sakitu. Sok sakitu ya Bu. Matak tinggal anu sarena talibra antibodina teh naik. Eta teh biasana tuangna terawog eta teh. Kenapa? Karena antibodinya naik dia. Pak lalawara Ashabul Kahfi ditidurkan oleh Allah 309 tahun. 309 tahun begitu dia bangun, ini ternyata terjadi perbaikan kolagen di kulitnya dan kulit Ashabul Kahfi tidak berubah. Dia tidak berubah dan cenderung dia tetap dia segar, fresh. Kenapa? Karena pada robna ala adanihim ku Allah dikulemkeun ditutupan cepilna nepikeun ka teu ngadangunan naon, itu akan terjadi perbaikan sel. Bapak Ibu, kalau kita ke rumah sakit atau kita berobat, rata-rata dokter menyuruh kalau minum obat Anda tidur. Buat apa? Sirkulasi jadi bagus. Kadalah lawora Pak. Bu, lamun gaduh caroge sarewae eta antibody naik. Tong diamakan batur mah sare. Ya, kenapa? Ibu obat insomnia susah tidur mahal itu Pak. Aslina kalau orang susah tidur itu obatnya mahal, ada yang sebesar ini 1,5 juta loh, 1,5 juta segede kieu lah kakara bisa sare batur mah tinggali hoyong sare teh ngadahar ubar urang mah alhamdulillah batur hese sare urang hese hudang ya. Kenapa? Nah karena apa? Karena tidur lata kuduhu sinnatun wala naum. Allah itu maha, beliau atau Allah maha gagah, Allah maha hidup, Allah maha kuat, makanya la ta'khuduhu sinnatun wala naum. Allah tidak pernah ngantuk, Allah tidak pernah tidur. Makanya makhluk di luar Khaliq dia harus tidur, karena itu antibody yang paling bagus. Punten Pak, bisi aya ibu anu didamel geuning banyak nepikeun ka teu bobo, kade lila-lila ruksak awakna. Naon sababna? Karena dia menyalahi sunatullah. Begitu aja. Tong dipaksakeun. Neangan duit bebeakan dipikeun ka teu bisa sare. Ya, aslina Pak, sok ulah bebeakan teh Bu. Ya, mending keneh loba sare daripada loba duit. Da loba duit ari teh bisa sare kumaha? Da sim kuring katnos penak atuh. Sen jalmi anu anjeunna teu tiasa heulai Pak, salami 2 sasi. Pak Ustad abdi teu tiasa heulai, kabar salami 2 sasi. Kumaha karaosna? Ustad asa dicocokan ku ieu cenah, asa dicucukan ku ieu ku paku cenah. Eta teh teu tiasa heulai. Sumping ka dokter di Parios, kemudian di MRI dan ternyata kata dokter ditemukan ada penyumbatan di 2 urat di sini. Karena di leher kita ini ada 2 urat. Yang pertama sirokis, yang kedua krutea. Dia urat ini itu yang satu ke jantung, yang satu lagi ke otak. Mata keningan ayat. Innallaha qaribun min hablil warid. Allah lebih dekat dari urat leher. Tah ieu di dieu. Mata lamun urat leher yang ini putus meninggal gitu aja. Bapak Ibu mencit hayam nya 2 urat ieu putus maot paeh hayamna. Naon dipencit, tapi kalau urat itu belum putus itu tidak akan mati. Nah, begitu ditaros teh. Kumaha atuh cenah? Mun cenah tiasa heulai teh kedah disuntik. Akhirnya dia disuntik 1 kali nyuntik 5.500.000 untuk 1 kali menguap.
Jadi sekali heai teh 5.500.000. Jadi lamun salaki teu boga gawe bilang heaina. So 10 kali heai kali 5.500.000 55 juta. Sok kun harus kuring. Mending loba duit mending loba heai. Tuh. Kenapa? Karena pada akhirnya orang akan ke sana lagi. Orang akan ke sana lagi. Kalau bapak ibu bertanya kepada orang yang begini, si gananya loba duit bahagia, tergantung saha nu bogana. Siapa yang punyanya? Kenapa? Karena orang Brazil itu dia uangnya hampir 170 triliun sampai dia memiliki bank sendiri, tetapi dia bunuh diri, jebret bu tinggal kadil. Dia sampai membunuh dirinya dengan cara menembakkan ke otaknya. Apa yang dia tulis sebelum mati? Loba duit, teu boga pangabutuh, sakit. Jadi anjeuna boga duit tapi pangabutuh, Pak. Ungarek meuli naon geus aya di imahna. Jadi lieur kana otak tungtungna geus naon loba duit pangabutuh. Ari urang mah loba pangabutuh eueuh duit. Nah, eta bedana. Matak tinggal urang mah pararanya umur teu kapikir bunuh diri. Nya, nu itu mah kapikir bunuh diri. Naon sababna eta? Lalawor apa? Kenapa? Karena dia banyak uangnya. Pada akhirnya kembali lagi. Akhirnya apa? Jebret, ibu langsung dia disuntik 5.500.000 satu kali menguap. Begitu ditanya heaina kumaha, Ustad anger we teu nikmat heai asli jeung heai kengeng nyuntik sakitu. Eta nu disebut naon ini ibu bapak harus pahami dulu mata geuningan keur pangaosannya keur jumahan jo heai eta teh nikmat luar biasa. Ustad teh jo mulai koneng hideung Ustad teh jual poe tah eta teh lalawor bu dah hese rek moekan Ustad teh nya ngadaguan aliran mah hese eta mah langsung ya. Nah itu kenapa? Karena tidur ini kalau saya sampai menulis sebuah buku psikologis tidur. Jadi ada 12 cara tidur manusia itu gangguan jiwa. Sok tinggal bu, punten tinggal jami lamun keur kulem sampeanana mayun ka mana, mastakana kumaha, bahamna kumaha eta teh tergantung gangguan jiwanya. Kalau dia gangguan jiwanya yang ataupun yang ringan bakal begini. Makanya Nabi mengajarkan tidur orang yang sehat apabila si tangannya disimpan di daat atau di bawah pipi, kemudian dia sebelah kanan. Kieu tah eta. Awalnya begitu, tapi kadituna mah tong dipikiran bisi gangguan jiwa. Kan asin mulai anu naros. Ustad ari ieu teh cenah ti mimiti ger ati mimiti kolam dugikeun ka gugah, kumaha lamun leupas tong dipikiran bisa sare. Nah, tetapi yang awalnya seperti itu sampai diterangkan. Artinya apa? Tidur ini luar biasa. Bu punten ieu mah sim kuring. Bilih caroge sibuk teuing nepikeun ka hese kulem kate. Eta teh bisi naon? Bisi ngahalangan sunatullah sakitu. Kalau orang bertentangan dengan sunatullah pasti ada masalah begitu aja. Dan sel tubuhnya tidak akan bagus. Tapi kalau dia itu sesuai dengan sunatullah, saya yakin jangankan dia itu minum obat, tidak minum obat pun dia akan sehat. Kenapa? Sesuai dengan sunatullah. Tak eta sakitu. Nya, da katinggal di dieu ge. Laloba sare mah da beda beungeutna. Nya, aya nu seueur kulem, aya nu seueur bentak. Beda da katinggal. Da bu tinggal da teu segernya. Mun teu bobo da teu seger ka dieu nya. Gugahna ge da teu seger, Pak. Ustadz berapa jam orang tidur? Tidak ditentukan. Makanya Ibnu Sina mengatakan yang penting Anda la yadri batat aina yadu. Ketika Anda tidur tidak tahu di mana letak tangan Anda, maka itu sudah cukup dan tidak perlu berpikir 1 jam 2 jam. Nu penting mah tibra we sakit Pak. Eta itu tidur yang berkualitas, itu booster itu. Itu booster luar biasa. Ya. Sok sakitu lah. Matak ibu bapak lamun ayeuna ningali ustad rada tunuh tinggal bismika we Allahumma ahya wa amut. Da beres tong dipaksakeun melotot hayang ningali ustad kikieuan bari lieur kana otak. Atos geus ibu rada bapak rada ripuh ya karena saya hormon melatonin yang akan mempengaruhi hormon tidur Anda, maka dia akan muncul ketika jam 9. Nah, jam 8 hormon melatonin keluar jam 9 tuh. Itu hormon yang ada di saraf otak yang akan menentukan Anda itu ngantuk. Itu jam 9. Matak ngaji dong leuwih ting jam 8. Sabab hormon geus pabeulit. Nya, ieu mah aya pengajian jam 12 eta rek adanya keun naon atuh.
Kira jam 12-an beres-beres, rek ngadenge kenal. Secara ilmiah itu tidak apa, dia akan bertentangan dengan hormonnya. Jam 9 udah mulai hormonnya masuk nih. Jam 10 hormonnya mulai dia 40% lagi dia ataupun itu apa tersiar. Dan nanti begitu jam 11 hormon dia sudah mulai dia sempurna. Makanya jam 11 kan itu tunuhna luar biasa. Ya, tah itu yang harus dibangun. So, karulem moal aya pangan. Nya mohon di mana ya pengajian kita sare? Nya, bapak jumahan ge supaya nuju jumahan kan khotib can naik urang geus tibra atuh. Alhamdulillah mata segera rata-rata bapak-bapak wih jumahan da salah gerak tuh Pak. Tah eta teh antibody eta teh mata yo langsung we ngalotek ke sabekong eta teh. Karena apa? Karena antibody. Paham Bu ya? Ini saya terangkan supaya nyambung dengan apa? Ini kan ini yang disebut kolaborasi itu artinya apa? Menyambungkan sel. Sel satu dengan sel satu tidak boleh terpisah supaya terjadi kolaborasi yang kuat. Ya, kedua, lost mind. Jangan banyak pikiran, itu boster. Tong loba di pikiran naon ge? Ngarah bosterna sae. Sok tinggal ku bapakku ibu. Jangan manusia segala di pikiran, nah antibodinya turun. Antibodinya turun. Mata nu gelo mah sahareha. Tinggal nu gelo Pak. Aslina. Nu gelo mah teh asugan aya nu kena Covid. Jararag jage teu dimalaskeun nu gelo, malah teu dicalana. Manyatuan ieu di masker ieu teh dilancingan kumaha, terus ayeuna Covid ka mana asupna teh di bapak. Ya, tapi jararag jage naon sababna? Karena dia lost mind. Ciri dia lost mind apa? Dia selalu tersenyum walaupun dia tidak tahu sedang dengan siapa. Anu gelo mah sarenge teh antibody teh lalawara. Pan sahur Nabi senyum itu sodako. Tah tinggal Pak. Itu kenapa? Antibody naik. Pan aya gidingannya ieu eta aya kenceleng gini, aya aki-aki. Unggal kenceleng ngaliwat seueur hadeupun kenceleng. Tara ngasupkeun duit eta sarenge. Nya ditaros atuh ku DKM. Abah hari arbas nu unggal aya kenceleng teh seuri. Jawabna kumaha? Pan sahur Nabi senyum itu sodako. Mata abah mah teu boga duit. Nah eta so eta cenah ku seuri cenah. Pan seuri ge sarua sodako. Heuh atuh ari samasir seuri kabehanana mah atuh kumaha? Betul senyum itu sodako, tapi lain hareupeun kenceleng. Sodako itu di depan orang, ari hareupeun kenceleng mun ngesian atos langkung Pak. Ieu mah jo sareuri kabeh kabayang musim kuring di dieu ge sok. Pak kenceleng ngalangkung sareuri kabehana dibuka teh ku DKM. Cing sarenge we eusina teh. Tengah gabakan seperti itu. Ya, ini Bu, kenapa Pak? Lost mind. Saya ngomong di mana-mana, tinggal murang kali Pak, kamari Ibu bisi teu percantan. Pere sakola eta masalah keur budak. Sakola daring ke sakolana anger we jajan cilok mah tetap muka. Hegera jeung tukang cilok papangi geura aneh. Gara-gara mainang layangan mararacih budak teh kumaha? Artinya apa? Karena anak tidak banyak pikiran. Moal kacaritakeun budak kamari 2 tahun ngarobrolkeun Covid moal. Jang kenaon ngariung kieu keur ngobrolkeun Covid moal. Nu diobrolkeun naon? Ulin we budak mah. Karena apa? Karena dia lost mind, tidak banyak pikiran. Awas Bu. Pikiran 90% itu penyebab penyakit. Hampir sadayana kamari anu keuna eta teh tina pikiran hungkul. Ya, jebret, kaganggu. Ya, sok ku ibu ku bapak sakitu we pisim kuring. Makanya Bu, saya sudah menyampaikan sok urang sangakeun we ka Allah. Da penyakit mah tos ditangtoskeun. Saya dari mulai Covid sampai sekarang alhamdulillah belum pernah positif. Sampai saat ini walaupun saya kemana-mana tidak pakai masker. Nah Ustadz hebat, lain hebat dari swab sakitu we. Nya tadi swab lain hebat, jolo hebat wae tadi swab. Jadi unggal teungeunah awak teu dipariksa keun we sadamang. Karena apa? Karena ini Bu. Jebret gadi rata-rata tidi. Kartos. Teta lost mind namanya. Ini profesor yang ngomong. Kalau Anda pikirannya tenang, itu antibody naik dan itu booster. Ya, itu booster luar biasa. Yang ketiga apa? Silaturahmi. Ternyata silaturahmi itu ternyata membuat booster yang paling hebat. Buktinya begitu orang sakit lalu kemudian tidak boleh dijenguk, semua antibodinya turun. Ya rata-rata anu teu damang Pak teu dilayan, antibodinya turun. Kan kamari mah teu meunang diralayan atuh nu teu damang. Positif, simpen di kamar, culkeun ku saharea.
nya ngahulang atuh lalawara sangu digantungkeun dina naon dina pager geus sok salakina goodbye my love cul meneun teh magrib teh jol asam lambung naik jol lang di dia japuku atuh rata-rata punten Bapak Ibu di kota rata-rata anu lebet ICU itu hampir beberapa persen tidak kembali lagi sabab naon pikiran tidak ada silaturahmi awas silaturahmi itu menguatkan sel sok Bapak Ibu teng nya teu karaosnya naon sababna salat berjamaah 27 derajat salat munfarid hiji kenapa karena dengan berjamaah sel-sel tubuh jadi bagus. Tapi kalau munfarid berbeda. Itulah hebatnya. Kenapa silaturahmi membentuk seperti itu? Makanya bapak-bapak, ibu-ibu, sok ayeuna mah. Dah insyaallah lah. Pak tos dayana naon? Sos simbuing Pak Ayu. Tinggal kamar ibu. Di Pangandaran tadi narek ningali cai jadi ningali jelema. Pak beurit jelema bararungah kabehanan atuh. Lalawora atuh Pak 2 tahun setengah atuh teu meunang nya kamari mudah kabehana sa Indonesia 87 juta jelema kamari mudik dan itu ternyata semua bahagia sampai di kebun binatang teu katingali monyet nu katingali teh jelema hungkul nya sabab naon da bararungah atuh jalan tah gitu coba geranya ku Pak Kades geura apur rakyat mah sarehat sakitu cari cing di imah jol garing eta teh nya kenapa ini silaturahmi ini. Makanya kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau mengatakan laisal wasil bil mukafi karena ada 3 istilah yang disampaikan oleh Nabi 1 mukafi 2 mukati 3 muwasil 3 ini berbeda karakteristiknya dan itu akan menentukan terhadap apa yang kita terima dari Allah. Pertama mukafi ini apabila orang berbuat baik kepada kita lalu dibalas baik itu namanya balas jasa kata Nabi yang itu bukan silaturahmi jami masihan Pak kurang teh dibalas deui eta mah biasa cek Nabi naon nu kitu mah balas jasa dan itu nilainya berbeda Pak sok cobi ku ibu jam kamari da sadayana atuh Pak cobi kamari sadayana ibu ka dieu ya abdi gaduh kue cek nu anu dikecalukan teh abdi ge sami gaduh tuh nya da kabari mah kabehana barokah kue atuh unggah jelema sok tinggal ibunya keler areus kabehanana ayeuna geus mulai arorotnya eueuh nu nyalaukan ieu mah sabab mulai dia kosong kenapa karena berbalas kebaikan kata Nabi itu bukan silaturahmi itu namanya mukafi yang begitu biasa cek Nabi ge lamun batur alus ka urang kurang dibales deui alus eta mah biasa kenapa karena hukum alam itu adalah apa itu adalah sebuah proses ataupun proses hukum alam gaya gravitasi yang seperti itu makanya kata Nabi dia kasih 10 kita kasih 10 maka masing-masing dapat pahala yang sama tapi ini yang paling luar biasa kenapa karena yang oleh Rasul terangkan kepada kita bukan itu punten Pak Ibu kamari kantos ningal aya video viral aya jalmi miskin di pasihan keresek kemudian di video lalu dialungkeun semua membuli orang miskin itu ada yang mengatakan begini nah sebenarnya jalmi miskin teh tengah hargaan sakitu dibere dialungkeun maaf dalam kajian ilmu jiwa justru yang salah adalah bukan yang miskin naon sababna jalmi miskin lamun dibere eta teh di video aya harga diri sakit dia punya harga diri. Makanya kata Umar bin Khattab beliau mengatakan kalau Anda ngasih pada orang yang tidak punya hargai dia kenapa karena orang miskin perlu dihargai matak Umar mah Pak lamun masihan kanu miskin teh disumpingan kabugina kalau dia tidak dimas ataupun tidak didatangi ke rumahnya biasanya apa biasanya orang miskin diundang ke rumahnya supaya apa supaya ada nilai penghargaan karena secara manusiawi manusia itu perlu dihargai. Tah nu kitu teh disebutna mukafi. Bu, lamun aya nu masihan biasanya langsung dibalas teh. Lamun aya nu masihan langsung dibalas teh. Langsung. Jazakumullahu khairan katsira. Teh, eta teh mukafi nu kitu teh. Komo lamun ku ibu itu masihan cai kurang dibere beas geus. Eta teh leuwih eta. Model ibu model kacaleg gitu nya, caleg gitu. Wah, ibu ya aya cenah aya kadedeh ya. Bere 50.000. Wah, eta teh. Jazakumullah Bapak. Bapak ni bager dipoto jeung caleg jebret, salakina mah ngapoe mere 100.000 tara dipoto. Nya, jeung salakina mah ngapoe mere tara dipoto, Pak.
nya sugan jeung salaki mah jazakumullah bapak meuni bager ari itu mah 5 tahun sakali merena geura salaki mau ngapoe 100.000 sugan hayang diparoto. Kenapa? Karena ini nilai kebaikan itu sangat tidak mudah untuk diaplikasikan kalau kita tidak memahami dulu bagaimana karakternya. Tah hiji eta contoh kieu Bu ngarah gampil Pak. Omat, lamun urang ngaluarkeun dana keur budak tong hitungan sakitu we. Lamun hitungan ke budak hiji waktu bakal ngitung sakitu we. Ade cenah mama teh seming geus beak sagala cenah. Nah ari ade teh cenah sakola teh meuni kieu wae. Nah, budak ya kitu we. Mama teh geus beak ieu cenah. Nah meuni baong wae kade direkam pak ku budak. Si budak bakal kieu hiji waktu lamun saya boga duit digantian tadi. Jangan. Tong utang itu jeung budak. Naon sababna? Bisi engke budak ngitung deui keur urang. Kartos aya. Kartos. Sok, ti ayeuna beresan. Geus tinggal itu pengeluaran diutung. Di budak teh nya kumaha mah we da abdi mah teu mikiran, geus nambah mah lieur ieu pengeluaran cek budak teh saha da abdi mah teu lieur. Nya, nu lieur saha sok punya. Kenapa? Karena kita berhitung matematika dengan anak salah. Dengan anak berhitungnya jangan matematika, tapi dengan anak berhitungnya adalah apa? Kita harus betul-betul ridho. Begitu. Sok tinggal Bu, kita sholat budak. Pun budak di kita sholat, can ngartieun Pak, surga jeung neraka. Ade ya kalau nanti kamu tidak sholat dimasukkan oleh malaikat ke neraka. Jahannam kholidina fiha. Cik budak teh, kieu we ngahulang. Hari keur budak Pak, da masieun atuh ku neraka jahanam. Bora-bora budak, kolot teh aloba nu teu sarieun. Sok aya ada kolot aloba nu teu paruasa budak teh sarieun ku neraka jahanam. Komo budak disingseuna. Ku urang teh disingseuna budak teh. Dek, kalau kamu sholat nanti dimasukkan ke surga. Di surga ada bidadari. Hari budak 4 tahun keur naon bidadari atuh ibu. Nah. Gampil kan murang kali atos we titah sholat bere 2.000 jalan sakitu. Napal dina otakna 2.000 sholat 2.000 sholat sakitu we sholatna 2.000 we nya sholat 2.000 kumaha da katingali ku ibu. Maksud saya adalah apa? Ini sebuah pola untuk memberikan sebuah apa agar terjadi kolaborasi antara apa yang dia pahami dengan apa yang dia lakukan, karena tidak setiap anak memahami surga dan neraka. Coba Pak lamun sholat sekali sholat 2.000 berarti lamun 5 kali sholat sabaraha 10 budak genep. So, kena 10.000 berarti salaki kudu sabaraha gajina nya. Tapi tenanan tong hitung, tong make matematika, ngitungna. Jangan pakai matematika. Kalau pakai matematika jauh kieu, sia 60.000. Budak kungkul salat ieu can ngaji udah 2.000 bra. Wah, puguh atuh ari ibu. Kemudian alas aja dibagi saminggu, sakalaki kudu sakumaha, ditinggali jeung gaji salaki. Sok ku ibu, moal kahonta moal lieur nu aya. Bapak gaduh gaji Bu 800 tapi hirup sabulan nahi di mana leuwihna duka min goeri layah tasing kitu teh ngan urang sok ngitung matematika jadi we lieur kana otak kartos kieu atuh urang gampil lamun tuang 3 piring kaluar 3 piring deui teu lan teu malahan ditinggali asa eueuh nu kaluar kitu ditinggal itu alas jadi daging kabehanana mau aja daging kabehanana mah ngan Allah mah masihan tinggal apa yang kita Anda makan belum tentu semuanya jadi daging semuanya dan belum tentu keluar semuanya. Kenapa? Sudah dibagi-bagi oleh Allah bagaimana sistem tubuh itu. Yang penting satu kebaikan engkau balas kebaikan itu belum silaturahmi yang seperti itu. Yang kedua muqat. Apa muqat? Balas dendam. Kejelekan orang dibalas kejelekan itu namanya muqati. La yadkhulul jannah qati, tidak akan masuk surga orang yang dia muqati. Muqati itu apa? Dia jelek balas jelek. Saya ditelepon, Ustadz suami saya selingkuh, apa yang harus saya lakukan? Wah, gitu. Saya jawab begini, ibu layani suami dengan bagus, biarkan suami ibu berselingkuh, dosanya dengan Allah. Begitu. Beres sakit. Nya. So, kada ngaharulang. Da berat kitu Pak. Ta ieu nu disebut rahim teh eta, nu disebut rahman teh eta. Ustaz suami saya selingkuh. Ibu layani suami dengan baik. Karena ibu melayani dengan Allah.
Adapun suami berselingkuh itu urusan dosanya dengan Allah. Beres sakit. Lamun hayang menang pahala. Tapi lamun ku ibu dibalas deui, la yadkhulul jannah. Dua-duanya tidak akan masuk surga. Gitu. Kartos. So, udah contohan. Keun kudu loba contoh ngaji. Lamun si dicontohan teu kaharti we lain salah ustaz. Berarti belet urang gitu. Ya. Rasul datang, Pak. Beliau membawa makanan dari istri beliau yang lain, lalu dilemparkan di depan Siti ataupun disimpan di depan Aisyah dan para sahabat. Lalu Aisyah mengambil piring itu, lalu dilemparkan dan pecahlah piring itu. Dipayunin sahabat atau kabayang, Nabi masihkeun ku Siti Aisyah dicana dikitukeun atuh. Iya hebat, awas Pak, tong dianggap Rasulullah teu gaduh masalah. Rasul punya masalah, cuman dibimbing wahyu, itu aja bedanya. Apa yang beliau lakukan? Kata Rasulullah, lihatlah oleh kalian, ummuka ghadiba, ibumu sedang marah. Gitu we, atau sih Rasul menyarekan kita mah. Nerangkeun kitu hungkul. Lihat katanya, ibumu sedang marah. Tos gitu. Ku Rasulullah dicanakan piring. Anu peupeus dicanakan Pak, terus dikempelkeun ku Nabi curucud dina hadis. Rasul ninggal Siti Aisyah ngecelakeun cai socana, ninggal Nabi sugan terek ngamak, tapi Nabi ngadon ngelempelkeun piring-piring yang terpecah. Itu disebut silaturahmi. Urang apa lain gitu, alungkeun piring cek urang tajeng gelas ngarah akur, jadi mata piring jeung gelas tara ka akur Pak, naon cara ngumpul heuh da beak atuh. Salaki ngalungkeun piring, urang ngalungkeun gelas. Beak piring jeung gelas aya naon we seeng jalur kalaluan. Atuh di imah teh cing haliber atuh. Ari keur kawin gerak ieu huap lingkup gerak ciri huapan. Ari geus kawin rumah tangga, mah bapak yang tuang tah piringna lop. Nah teh jadi karar ieu teh atunya. Nya asli Pak, ieu teh jadi asararawa hirup teh atuh. Ya. Berarti ini persoalannya di mana ini? Persoalannya di mana? Itu Pak. Apa semua? Kenapa? Karena rata-rata apapun yang berhubungan dengan bisnis Anda, karir Anda, kemudian bagaimana Anda mempola, itu satu. Untuk membuat orang sukses, itu diantaranya apa? Kudu bersih hati, sakitu. Kan jamin mun sukses harus begini, harus begini, harus begini. Kalau saya satu, mun bersih hati Pak, saok sukses hirup. Mau jadi masalah jeung naon? Kenapa orang banyak tidak sukses? Hatena kotor sakitu. Biasa teh begitu. Ya. Cobi Pak. Bojo loba masalah ka urang. Bapak mah bikin we kewajiban Bapak. Ka bojo ari salami can cerainya. Keun bae anjeunna dosa mah jeung alok sakitu. Da enak anu kana otak Pak. Kana hate ngeunah eta. Tapi da jalmi di dieu we ngadengkul. Awas ya isu. Wah, ka bawah sare. Borah bisa sare da kadituna ge ngewat. Akhirnya apa yang terjadi? Dia mendongkol dan akhirnya dia tidur tidak nikmat. Akhirnya gangguan-gangguan syaraf. Terjadilah proses satu orang itu asam lambungnya selalu naik. Karena apa? Dari itu. Sok sakitu we. Teu usah matong panjang-panjang teuing. Tos jam 8 ya. Geus hormon geus pabeulit ya tinggal. Ibu-ibu ge aya geus ngarelai ya tinggal Pak. Katinggal ku sim kuring ge nya. Naon margina? Moh ngalalawora. Sok ku ibu tinggal Pak. Punten sakali deui. Kalau kita hidup ingin sukses, bersihan hati sakit. Namun hati nak kotor mau jadi denan mau. Ya, karena di antara 6 kenapa Rasul sukses? Di antara 6 poin, salah satunya apa? Qalbus sad. Hati Nabi selalu bersih. Makanya walakinnal wasilah yang disebut dengan silaturahmi apa? Idan kuti atrohimuha wasolaha. Apabila dia jelek kita bayar dengan baik. Rasul diciduhan teras nya eta ku budak orang Yahudi ceprot. Begitu 3 hari tidak ada aya nujuduhan Rasul naroskeun. Ka mana sih nujuduhan abdi eueuh? Ya Rasulullah kumaha kitu? Mun cenah biasa diciduhan jadi teu aya ieu ka mana? Asa aya nu leungit ieu teh. Teu damang ya Rasulullah. Oh gitu. Urang layan atuh. Dilayat ku Nabi syahadat eta budak tah eta silaturahmi ngaran kabayang Pak diciduhan urang mah kerek aya nu ngaliwat ditanya baeud jo
sia boti ngewa ka urang jauh kitu. Tah eta punten kamari lebaran nu disebut silaturahmi sanes nguriling nguriling sanes eta silaturahmi eta tah mun batur goreng bayar hade ka urang tah eta nu berat mah nya kartos sok hiji deui urang jeung contoh contohan we ibu teh gaduh serang bapak teh gaduh serang unggal panen nu miskin tara dibere kade pae unggal panen nu miskin tara dibere hiji waktu lamun galengan bapak ruksak aya masalah nu miskin mah bisa benerkeun mah ditajong dah ku nu miskin Pak Haji mah medit tara mere mun panen teh jebrot bu tingali galenganana teh malahan nu tadina rek ruksakna saeutik ge digedean tapi lamun anjeunna bager nu miskin dibere nu miskin jauh kieu ieu mah Pak Haji ieu mah bager panen teh sok masihan wae dibenerkeun dijaga teu kudu ngangge umul-umul bu ku nu miskin dipangjagakeun tah eta silaturahmi ngaran kartos sok sakitu jadi ibu bapak nu hese mah eta kenapa karena saya seringkali melihat orang-orang yang gangguan jiwa awalnya dari mana? Ti dieu eta bu ti dieu heula nya ngewa ka batur teu nyeri hatean cing ari nyeri hate belah mana? Ari nyeri hate belah mana? Eta aya cetita-cetiti gini sakitnya di sini nah hanya karena belah dieu dari rata-rata mun nyeri hate belah dieu Jepang nya tah lamun nyeri angen di dieu Cing, coba ibu. Kenapa? Karena orang sakit gigi saja itu udah jelas apa yang dipegang. Tah, nyeri huntu, Jepang nak dia. Awas teh. Ieu teh disebutan naon? Ini disebut dengan sistem anatomi namanya. Lamun nyeri masakan Jepang mana? Nyeri ieu. Mah nyeri. Gus Nabi jangar ka dieu, mah jangar ka dieu. Nya, lamun ka dieu naon nyeri naon ieu? Ambeien. Nya, mun ieu nyeri cangkeng. Da ieu mah refleks atuh Pak. Kenapa? Ibu sumping, bapak sumping ka dokter, cing anu apal penyakit saha? Nu apal penyakit saha? Pasien, dokter mah teu apal. Ibu kunaon? Kumaha dokter we? Ibu ka dieu kunaon cenah? Eta suruh dokter kunaon abisna? Mata ka dieu ge abis teh geuring cenah. Teu ari ibu nyeri naon? Kumaha dokter we sok cenah? Manya atuh dokter sakola nyareunkeun ka abdi. Ari abdi mah teu sakola ari ibu teh nyeri naon atuh ka dieu teh mangga we kumaha dokter abdi nyeri naon cing kira-kira Pak dokter kumaha da pasea tuh Pak ieu teh namahan masalah ieu teh untung dokterna pinter tabu atuh ubarna ieu dok obatan kumaha ibu we naon tuh jadi we sarua nya tah kitu nu kitu Pak eta teh ararenteng tapi inilah terjadi kolaborasi artinya orang yang tahu penyakit bukan orang yang belajar kita yang sakit makanya dalam ilmu jiwa disebutkan orang yang tidak pernah sakit hati maka tidak akan kenal dengan hatinya lamun jelema pernah nyeri hati bakal apal hatena lamun jelema can pernah nyeri hati moal apal hatena sakitu ibu nyeri ibu karasa boga tuur teh di mana geus nyeri tuur sakitu aduh sia kunaon tuur 60 tahun teu karasa tuur da sugan poho kada sugan inget kana tuur dan teu atuh sugan teu boga tuur begitu nyeri ya Allah ieu tuur kunaon cek tuur teh karek inget cenah ayeuna dipake 60 tahun sok sadar rata-rata kitu nya bapak ibu da sadayana ge kitu kemudian urang karasa apa boga jantung di mana apa jantung karasa cedut alah sia kunaon ieu jantung teu cek jantung karek inget ayeuna sia dipake ngareng ngapung-ngapung we tara ngobrol jeung jantung saha eta orang punya otak itu setelah dia terasa pangian atunya Firaun ngaku dirinya jadi pangeran ngarasa sampurna tapi begitu dia rek dikelepkeun ku Allah langsung amantu bi Rabbi Musa saya beriman kepada Tuhannya Musa tapi jikalau anger we kudu dikelepkeun karena dia takaburnya terlalu lama matak Nabi ngajarkeun lamun aya nyeri kudu silaturahmi diusap di dia Bismillahi a'udzu billahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadiru ini namanya silaturahmi sok dicobinya cek Nabi upami anjeun aya nyeri dina salira
cabak eta bari ngadoa. Area yang sakit Anda pegang. Bismillahi, bismillahi, bismillahi. A'udzubillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadiru 7 kali. Bismillahinya 3 kali. Buat apa Ustaz? Berarti Anda sedang bersilaturahmi dengan tubuh yang sakit. Karena selama ini kita tidak pernah berdialog dengan mereka. Tah eta nya. Jadi sirah ieu Bismillahi, bismillahi, bismillahi. A'udzubillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadiru. Tong percaya teuing kana obat. Kudu percaya ka Allah anu nyambungkeun panyakit eta teh ubarna ti mana. Sakitu tah ti dieu bakal kepenang. Nya konsekuensi. Makanya tidak setiap obat yang mahal akan menyembuhkan. Malahan ada orang yang dia minum obat yang murah tapi dia sembuh. Dia sembuh. Saya ngobrol dengan paman saya kemarin. Dia stroke Pak. Kemudian cenah cu ku ubar naon wae amang teh teu cager. Kamari cenah meuli ubar 5.000-an 2 strip. Nah cenah jadi jareg teh. Asli. Dia stroke pakai obat. Kusim guling dipotokeun. No eta naon siga eta si tilas teh. Mang mana aya tilas teu obatna? Ieu cenah potokeun kusim guling. Diki oh iya ini. Tinggal bari eta teh sastripna 5.000 Pak. Padahal eta tos dilandung ka ditu ka dieu. Dugikeun ka ngangge BPJS kang naon ge anger we. Nah ku landung 5.000 oh ti dieu. Allah mah sakitu we. Ngan urang terlalu percaya tingkana ubar padahal nu ngadamangkeun mah saha? Tah eta. Silaturahmi teh eta. Nya. Atau sakitu. Beres? Lan bade arwih mah Bu. Moal ari pan usah rek pulang. Ibu mah wios bapak mah di Daria we da usah ben ka Bandung ieu teh. Nya, bade arwih moal. Moal nya sok. Lamun moal mah nya ya bisi we si bade arwih si urang wih bareng gitu. Nah, sok hiji deui atuh. Nya. Jadi muqati la yadkhulul jannah. Yang masuk surga siapa? Lihat, apa kelebihan orang yang silaturahmi? Kalau ada orang yang jelek dibalas dengan kebaikan, maka akan dibukakan salasu 3 pintu dibuka oleh Allah langsung. Cash ieu Bapak. Teu diundur, teu cash. Lamun aya jalmi goreng ka urang dibalas hade di cashan ku Allah. Tuftahu akan dibukakan 3 pintu. Pertama, tuftahu abwabu rizqi. Sok tinggal. Langsung di cashan Pak. Rezekina ge ku Allah dipasikeun barokah hidupna geus sok. Ya. Jami Bu nyewa we ka urang. Ku urang teh balas jadi kuno hade. Ya kitu. Makanya Rasul mengatakan tahabu ataupun tahabu. Kalau ada orang yang dia jelek kepada kasih hadiah, maka dia itu akan apa? Tahabu. Da langsung we kes eta mah. Pan aya hadisna, man ahabba an yubsatallahu fi rizqihi. Eta kan aya. Nah, apa nih mah hadis nambah mineng diterangkeun kumaha eta kolaborasinya di sana. Jadi sinergi antara kita dengan apa yang kita lakukan akan mendapatkan hak yang sama. Mata ku teh tinggal we jalmi nu males anu hade mah bakal mukakeun panto rizki. Rizki mengpet ku sabab naon? Urang terkadang balas dendam. Mengpet teh ku sabab balas dendam. Tapi lamun teu mah sok Pak, insyaallah yakinlah kusim kuring mah moal diengke-engke dikesel Allah gitu mah. Kenapa? Wa may yattaqillah ti dieu bakal kan wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Coba biar heula eta sok praktekkeun nya. Di sahe urang nanya mata geuningan dina hadis sing saha jalma nu ngomongkeun batur ka gorengan baturkeun bae. Lamun urang diomongkeun goreng ku batur antep. Diam saja, tidak perlu kita ngoceh kemana kemari. Kenapa? Karena apabila kita diomongin oleh orang lain, maka pahalanya itu akan dapatkan kita. Urang meunang pahala. Ya. Mata diantara ngeparatan dosa teh naon? Di mana urang diomongkeun batur sakitu we. Nya. Tak lamun loba dosanya kan ngomongkeun urang. Nguriling, ibu bade ngomongkeun abdi mah. Naon kitu? Abdi terang abdi teh kan bisi rek diomongkeun sok mumpung abdi loba dosa gitu kan ya. Kenapa? Karena begini Pak, nikmatnya kita diomongin orang lain. Karena kita sedang tidak memikirkan dia, tetapi dia memikirkan kita. Nah, eta. Ya. Hiji dibukakeun rezeki,
alhamdulillah. Tah ieu ngariung tuangeun. Ieu teh disebutna milik. Milik jadi araran teh. Ngaharulang kieu. Nya. Tah, jadi ieu milik Bu, lamun dileut ku simkuring rezeki sakitu. Mata kemarin aya dokter ngobrol. Teu satiap nu ngarokok umurna pendek, malahan aya nu ngarokok umurna panjang. Kumaha dok eta teh? Biasana lamun ngarokok tara meuli, tapi milu ngarokok tah eta sok panjang umurna. Nya. Jadi eta mun ngagole rokok milu ngudud tah eta panjang. Naon sababna? Sabab bahagia. Nya teh rek teh bahagia kumaha tuh batur nu meuli manehna nu ngudud. Nah, eta sok pipanjangeun umurna teh. Lain sih meureun dokter nu ngobrol lagi. Biasa ustaz anu ngarokok teu sadayana di dinya menyebabkan kematian malahan anu panjang nu mana nu eta mah ngarokok tara meuli eta teu kop anu ngagoler di rokok we kumanehna tah eta sok paranjang kitu naon sababna oh bahagia jadi kuncina di dinya model ibu-ibu sami kan lamun buat ramnya aya nu nyanak aya tahu aya nu nyanak asin nu nyanak lalap kan aya nu tara moana naon tapi nu dahar tandukeun sok sehat ieu sok sehat eta teh naon sababna tara udunan tapi milu dahar oh jadi jadi sakit baik kan geus Pak lamun urang ngerokok aya anu ngilu udud jeung urang keun bae deumeulan naon sugana jadi doa ti ditu keur urang nya itu bahagia naon sababna teu ngamodal urang didoakeun ku itu Pak cing gampi rezekina sakitu nya cobi lamun ieu dipraktekkeun lamun ieu dipraktekkeun moal mari rokok abehanana eureun Pak ngarokok nya bakal eureun masuk. Tah gitu. Mentak alhamdulillah. Ini yang pertama, dibukakeun panto rezeki ku Allah. Bukakeun panto rezeki. Sok ditinggal punya. Ibu lamun ka salon nya, mun ka salon istri mah da piartoseun atuh Pak. Mun lalaki ka salon cing rek neuteuk naon. 15.000 teh beak eta teh jeung jangot eta teh. Istri mah henteu atuh Pak. Ieu wae geura di kitu wae di bob 30.000. Semoting 45.000. Bari eta teh kurang langkung aya 15 rupa keur ngomean buuk awewe. Da istri mah atuh pi rezekieun hungkul atuh. Naon margina? Margi bojo mah pantau rezeki. Matak anu loba bojo nya ieu maksudnya bojo pantau rezeki ku kade tong dianggap enteng. Sok geura bapak sakumaha usahana ge gede tapi anger begitu aya bojo mah ulang. Tapi begitu aya bojo mah keun bae beak wae ge tapi naon da mukakeun pantau rezeki. Ku si buing diperhatoskeun nya ningal di supermarket dat keur istri hungkul atuh Pak. Ti mimiti tungtung ramuk dugikeun ka dampa sampean keur istri we hungkul. Da jarang keur lalaki mah tuh sok tinggal. Bapak lebet ka tukang kosmetik aya keur lalaki. Da urang rek ngomean naon? Urang mah beungeut saya aya we. Dah we mah atuh lalawor atuh Pak aya komedo wae di geus di pikiran aya ieu wae di pikiran robeheun di pikiran ai urang teu naon nya urang naon sabab tah eta bedana jadi awewe mah pantau rezeki sok mata kudu nyaah ka istri teh naon pantau rezeki kade keun bae rudek ge penting nyaah we iya namjan abdi mah rudat ku bojo tapi aya bojona alhamdulillah keun bah nya sabab naon pantau rezeki keur urang dua yang kedua ya apa kalau orang bersilaturahmi akan dibukakan apa wa yaj'al lahu makhraja semua problem hidupnya akan diselesaikan oleh Allah entong kudu ku urang tinggal jami lamun fitrah Pak lamun jami laras silaturahmina bersih hatena tinggal orok can pernah aya orok anjeunna lamun hayang nyusu ukur nyarios sungkul tuh disiapkeun susuna ge tara aya orok ciling cingcat dengan susu kados ningali orok kerek berojoke mana susu lempangan moal aya tapi begitu dia inungna deh jo langsung oh budak hayang nyusu jo pasihkeun susuna giduanana salakina teh ngahuleng we kitu nya ku orok tingali naon sababna da orok mah bersih hatena da orok mah tinggal Pak fitrah dia itu apa dia betul-betul bersih makanya begitu apa fasilitasnya sudah disiapkan oleh Allah orang yang bersih fasilitasnya disiapkan oleh Allah dan dia tidak akan atau masalahnya diselesaikan oleh Allah jadi kieu lamun aya masalah teu beres-beres berarti ada nilai silaturahmi yang terganjal di kita
Aya nu ngaganjel tiasa sareng bojo, tiasa sareng mitoha, tiasa sareng budak ngaganjel, bakal aya teh Pak. Sadeuda teh beres-beres atuh. Kenapa? Wa yaj'al lahu makhraja. Akan dijadikan ataupun akan selalu ada jalan keluar dari Allah. Naon bargina? Kelebihan orang yang bersilaturahmi di sana. Sok eta dua Bu. Dah gitu. Kayak ngobrol Bapak Ibu. Nah, hasna Ustaz, abdi mah kieu wae. Oh, berarti eta. Ada yang tidak bersih dari kehidupan kita. Dan yang terakhir adalah apa? Mustajab dakwah. Makanya nanti ada dalam hadis salasu da'watin mustajabah. 3 doa yang tidak pernah ditolak oleh Allah. Di antaranya apa? Yaitu dakwatul mazlum. Orang yang didolim, kemudian dia bersih hatinya, tidak mendoakan kejelekan, tetapi dia berdoa kebaikan, doana diijabah. Kade nu bersih hati doana diijabah. Wow. Sok tinggal kamari tanggal hiji dari ari jabah doana keur bersih kabehanana. Tanggal hiji kan bersih doa hati-hatina kamari mah. Tanggal hiji baru mah kabehanana atuh Pak. Tiap jam pamajikan langsung digabung ceurik. Salakina teh digabung ceurik pamajikanna teh. Ningali salakina teh teu ceurik. Pak nah teh ceurik, da teu hayang ceurik atuh mah cenah. Atuh satahun sakali ceurik. Heuh da teh hese laki mah lalawa. Tapi Pak, urang teh kitu teh hate teh bersih we. Bapak Ibu udah bersih kamari mah tanggal hiji. Mulai rudat tanggal 2. Tanggal 2 geus rudat deui teh Pak. Tanggal hiji mah kamari alhamdulillah katanya musim kuring. Tiap jalmi saur sim kuring bararungah kamari mah. Ninggal murang kali Pak. Si artosna teh padedet atuh. Murah budak kamari tanggal hiji padedet. Teh magrib beak teh. Isu geus ngahulang teh murang kali teh. Ya naon sa? Tah eta kahartos atuh ayeuna ge nya. Nah tanggal hiji jelema barungah rezekina dibuka. Terlalu masalah tanggal hiji. Kenapa? Karena dia tidak kotor. Begitu sudah kotor, kemudian rezekina ku Allah dipengpet, kandungan dan masalahnya tidak dibereskan, dan doa-doa orang tidak diijabah. Kesimpulannya, lamun silaturahmi kudu bersih hati. Lamun bersih hati, ku Allah dibukakeun tilu ieu. Lamun kotor mah nya ge urang nganjang, tapi hati kotor mah ngeroe ngaganjel. Da tuang yang maraos Bu dijalmi anu ngaganjel jeung urang maraos Bu. Sok nya. Tek penak jeung itu da ngaganjel hate jeung itu melos ka dieu. Da moal kersa kieu mah. Kenapa? Karena kuncinya di sana. Jadi Bapak-bapak Ibu-ibu, disinilah. Makanya alhamdulillah anak-anak di pesantren ini, di madrasah ini sudah melalui tahapan ujian, imtihan. Mudah-mudahan engke ku ibu ku bapak sok di sumangetan deui ngarah bersih jadi fitrah pikeun urang sadayana. Dan nanti akan melahirkan manusia-manusia yang terbaik. Karena saya yakin Pak Ibu rek jadi dokter jeung profesor mah teu kudu di kota. Loba profesor dokter eta teh kaluarna di kampung. Malah saya bertemu dengan seorang profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Tapi dia ngomong begini, "Ustad, saya seorang profesor, pun anaknya can aya nu jadi dokter." Hese lalawora. Tapi anjeunna mah lahir ti ibuna nu teu sakola. Bapana teu sakola, jadi profesor. Budak profesor mah can tangguh. Kartos. Saya yakin dari kampung ini pun akan lahir manusia-manusia pintar. Pi doktor, pi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD. Tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD,
tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah, bapaknya kelas 2 SD, tapi dia jadi profesor. Dia ibunya tidak sekolah,